Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah nuhun daramang mah kanca. Eta nu dipiharep ku Abah siang kalayan wengi. Alhamdulillah Abah oke Kang Kevin aya dina ginanjar kawilujengan. Muga bae atunya urang sadayana salamina aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sehat lahir, sehat batin. Supados dina enggoning ngalengkah. Ngesian kahirupan di dunya ngarenah-ngarenah. Taya beban anu teka unggulan. Tangtos ari pasoalan mah namina oge manusia hirup moal leupas tina hal-hal anu memang priyogi ku urang dipayunan ku kasabaran. Kanca dangu sadayana kumwae kanggo kanca dangu sadayana sakuliah tatar madhab sakuliah dunya anu sami-sami mikalandep mideudeuh micinta kana dongeng-dongeng Sunda tangtosna oge muga ieu dongeng Sunda salamina aya dina hate urang aya dina manah urang margi henteu sadongeng-dongeng na geuningnya seueur pisan pulunganeunana. Seueur pisan anu memang ku urang kedah ditebihan dina hirup kumbuh sadidinten. Mangah kanca kumbae kasadayana sakali deui anu priyogi buku-buku kanggo aoseun mangga we. Mangga di Pustaka Jaya kiblat buku utama sayogi tangtosna oge. Mung buku-buku anu memang paling dieu anu rada heubeul mah tangtosna aya mah aya mung kawatesanan mangga dikontak we da kumplit aya dina deskripsinya. Kanca dangu sadayana nyangakeun siruyung kawung biasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka kanca dangu sabar ge aya watesna kitu-kitu teuing mah gumilar teu burung naek getihna pamajid atuhnya kitu keneh ngadenge ucap-ucapan nabah bejo dirasa-rasa manting celetit kana ati teu beda we ti anu dicocogan ku jarum manehna nyeureudeg maju ngan teu bisa kebat lantaran kabur dibetot ku gumilar. Bae jagur, ari kitu mah memang nak maksud Andika. Gerah hempek leungeun kaula, gerak pinggeskeun. Gumilar nangtung bari srog maju leuwih deukeut. Ngaran kaula bejo Andika ulah silo. Kadieu eta leungeun teh urang piteskeun. Bener, mending oge pasrah. Sabab sana jangan dikoritkan oge ulah-ulah sirah Andika nu bakal jadi ngagelenceng. Bah bejo bari nepak dadana. Sor bejo, ulah boro-boro ukur dua leungeun. Uguh kaula mah teu ngaboga-boga. Sana jangan nyawa kaula pisan. Sakira Andika bisa mah bae teh teuing bejo. Rima ya tuh. Bah bejo bari nyebrutkeun peureupna maksudna rek ngabejadkeun dadana anu jadi lawan. Bae bejo. Gumilar sakilat ngareundeuk dina gerakan pamonyet tutungkusan ti aki salhapi. Peureup bah bejo lain deui ngadiusna.
nyuruntul bang baraan meulah angin. Tapi lain deui bah bejo ngaranjung kaget lantaran peureupna ngadadak ngeplos. Katipu atah-atah ku gerakan monyet ngemil anu digunakeun kunu jadi lawan. Beki komo bah bejo jadi tambah-tambah ngaranjungna. Dihandap karasa hiukna angin nu geus tangtu bakal nimbulkeun naon-naon anu bakal karandapan ku dirina. Ku kituna gentak manehna ngegeserkeun badana ngarobah kuda-kuda. Sakilat kabireung melesat ngaleungeun musuh nu oge sarua pada-pada poos rek ngahantem iga burungna. Kiu. Panimpu bah bejo rek ngahancap unduk. Lantaran kadudukan badan manehanana ayeuna geus aya di katuhuan gumilar. Rada-rada beh tukang. Tapi gumilar cukup cingeus. Kilek malikeun awakna kalawan masih keneh aya dina gerakan monyet ngemil. Jerelat, luncat, bari nyamberkeun peureup kencana anu diincer tetep iga burung. Bah bejo ngarempot jalametkeun igana, bari ngahiukeun panimpugna, pikeun mapagleungeun anu jadi lawan. Tapi gerakan gumilar lebih cepet. Waktu tadi luncat teh, oge bari ngabarengan gerakan sepak kuda beger. Sanajan gerakan leungeuna tadi poos teu kungsi ngahakan iga. Tapi gerakan sukulna samemehna leungeun bah bejo bisa ngababuk leungeun gumilar. Sepak kuda beger teh geus ngecedak manten kana iga burungna. Anu ngajadikeun bah bejo ngadayagdag. Sakilat gumilar malik, sebrut deui neruskeun panarajangna ngasupkeun jurus Tanjung Pura. Geus teu ampun deui. Jawara Banten anu memang geus moyan teh sarta nu diandalkeun ku bah jagur kakarasa geprakan oge geus ngalaman ngabebengkang nangkarak dina taneuh bejedug ngebul. Ari bah jagur anu memang geus mancokeun dirina pikeun ngalawan pamajin. Barang prung oge bah bejo padungdung jeung gumilar. Manehna oge teu talangke deui. Sebrut bae narajang ka pamajin. Rokaya nu ditarajang teh tepisan cileureun. Pamajin dina ngepeskeunana leungeun kengkong wahyu bari ngababuk hulu. Ukur ngagilek saeutik. Sakadar pikeun nyalametkeun sirah. Sedengkeun kuda-kudana ukur robah ngageser nyerong. Waktu leungeun bah jagur terus nyuruntul nobros angin, sakilat pamajid ngagilirkeun badana bari dibarengan ku teungeulan kedet dina ulin madi. Des! Leungeun kengkong teu bisa diselametkeun, tapi bah jagur kuat tamah lain lumayan. Uguh leungeun kengkongna sasat geus ngabeusi. Sakitu tas dikedet teh kalah kang hiuk kaluhur rek kabadug kana gaduh pamajid. Pamajid rikat ngageser mundur. Leungeun katuhuna dipake nakis leungeun kengkong, sedengkeun leungeun kencana anu geus meber ngagaprot kana pipi bah jagur ngirimkeun si semu gunting. Tapi bah jagur memang bener-bener kuat. Sanajan bari ngadang heungak, manehna bisa keneh ngukuhan kuda-kudana sarta leungeun kencana ngapelesur rek notog dada pamajid. Pamajid kapaksa ngagilir bari nakis. Tapi leungeun kengkong bah jagur ngahiuk deui rek ngancam hulu. Antukna pamajid ngaragragkeun awakna dina gerakan cangeh gar ngagalaprak anu saterusna rek ngagunakeun gerakan babad alas. Tapi bah jagur sakali ieu mah teu bisa ditipu. Puguh baheula oge geus kaalaman. Manehna rikat luncat bari ngajejekeun sukuna kana sirah pamajid. Pamajid ngagilekeun sirahna, kerewak. Geuneung dampal suku bah jagur beunang ditewak. Bah jagur ngejet ku pamajid dilesotkeun anu antukna. Geblak bae. Bah jagur nangkarak teu beda we tibah bejo tadi. Sabot anu padungdung jojoh keneh. Kaayaan Nyi Arum di imah lain deui ngarasa hariwangna. Rek digujurudkeun ka tetanggana, tangtu moal kaidinan ku salakina. Arek jug pisan nyusul sari, anak kurunyung teh Ganjar ngaronghep tinang kapait tas ti Pasmita. Alusna teh kurunyung deui Sari jeung Agus baralik. Pogu harita teh geus maju ka burit. Atuh pok bae ku Nyi Arum dicaritakeun kaayaan bapana jeung pamajid ayeuna. Tapi cenah ulah ribut bisi kadengeun ku tetanggana. Ngaran-ngaran anak jago. Di mejaan kitu teh lain rewas atawa sieun. Ieu mah Sari teh kalah kabangun anu giakna kerek lalajo. Dihalangan oge teu beunang, malah pokna teh hariwang ku Abah jeung ku Aki. Kalacat Sari ka imah mawa sirawun. Geus kitu mah ting belecet duanana jeung Ganjar. Ngan Agus nu teu milu teh
maneh nama cicing bae di imah ngabaturan Nyi Arum. Serog ka pasir anu aya tangkal peuteuy. Bener we, bapana jeung akina teh masih keneh jojoh nyang hareupan musuh-musuhna. Ayeuna mah geus durder ngalawan deui, malah teu kurang-kurang hebatna. Lantaran ayeuna mah boh bah bejo, boh bajagur masing-masing geus ngagunakeun bedogna. Lantaran ngalawan bari lemor mah tetela, lawan-lawanna teh lain jalma jore-jore. Sari ngarendeng jeung Ganjar di sisi kebon. Sedengkeun si Rawun dileupaskeun lalajo sina di luhur tangkal peuteuy. Nempokeun peting kolebatna bedog teh, ieu mah kalah bangun resepeun aker. Komo barang mireungeuh gerakan bapana nu sakitu hebat ta. Dinanggoning yang hareupan nu jadi lawana. Mun teu sieun ebat mah, manehna mani hayang surak we atawa keprok bakal tingku ngarasa kataji. Rek deui ka pamajid. Najan bener geus kolot, tapi gerakanana mah teu eleh cepet sarta rancingas ka anu jadi lawana. Kolebat. Bedog bah bejo rek digas beuheung nyuruntul datangna ti gigir belah kenca. Lentak bumilar ngareundeuk ngalalepkeun sirahna. Cerelat ka kenca dina gerakan hap-hapindah. Leungeun katuhuna ngaheat ngababuk pigelangan leungeun bah bejo nu keur nyekal bedog. Sedengkeun leungeun kencana ngaheat rek mepeg punuk. Tapi bah bejo oge cukup ngarti kana pibahayaeun. Rikat manehna lenggahkeun suka tuhuna ka hareup. Suuk malikeun bedogna ngaheat ka beulah katuhu rek ngababad suku nu jadi lawan anu tumerapna kagumilar teu kira-kira ngaranjugna gentak manehna luncat ka luhur pikeun nyalametkeun sukuna tapi bedog bah bejo sakilat balik deui anu saterusna nyolocos rek nojos kana beuteungna tapi gumilar bener-bener hiji lawan anu matak ngagetkeun sanajan kaayaan badana keur ngangkang di luhur sasat terincak tanu. Kalawan manis pisan. Manehna ngegeblakeun badana ka tukang. Bari satekah polah. Nejeh pigeulang nebah bejo. Puk! Badan gumilar nangkarak. Salamet beuteungna teka tiir ku congo bedog bah bejo. Tapi gerakan bedog bah bejo. Anu sanajan tadi kungsi ngoleweng lantaran benang ditejeh ku gumilar. Ayeuna terus ngaheat rek ngahancak badana anu masih keneh ngabebengkam. Gumilar ngegentak ngagunakeun gerakan gorentel monyet maju ka hareup bari ngarampid sukuna bah bejo anu balukarna hebat oge. Lain bae gumilar salamet tina ancaman seseukeut bedog tapi bah bejona sorangan ayeuna mah ngajeblag nangkarak bengkam. Dirabut ti handap mah teu burung jawara banten teh ngajurah roh nu ngadua kalian. Di sejen pihak nyaeta bah jagur jeung pamajid kurang-kurang hebatna memang ieu dua jago kolot teh mangrupa musuh gerot dikeur waktu dikontrak miramare keneh anu pikeun bah jagur ayeuna teh sabage tarung anu katilu malah nya di dieu pisan tempatna manehna kungsi dielehkeun ku pamajid nu matak ayeuna manehna satekah polah hayang nebus kakasoranana kukituna. Teu matak heran lamun bah jagur ngetrukeun sakabeh elmu panemuna pikeun ngaragerageun nu jadi lawana. Pamajid atuhnya kitu keneh. Sanajan bener ayeuna lawana teh karasana beuki beurat, tapi manehna tetep tagen teu gedag bulu salamar. Setiap gerak panarajang bah jagur sanajan teu bisa disebutkeun gampang, tapi kabeh oge geus bisa digagalkeun. Ayeuna nu jadi musuhna keur ngagunakeun gerakan andalanana. Nyaeta gerakan lancah maung nguhubeng terus ngagunakeun bedogna pikeun nutupan badana dina panarajang lawan. Sedengkeun manehna mah sama menapisan lamun seuk rek narajang kana jadi musuhna. Mana nyakal badan pamajid terus kokolebatan nyingkahan gerakan musuhna nu memang geus diaku kahebatanana. Rek ditemrag ku jurus si gelap ngampar. Pamajid resang sri kana pihasileunana. Kancadang. Si Rawun nuker anteng lalajo di luhur tangkal peuteuy. Ngaran-ngaran monyet muka cida iceusna. Manehna ngarti yen dununganana seolah-olah keur kapepet kanu jadi lawan musuhna.
Jerawun jalang jeleng dinadahan anu ngarang kadak, lempang bulak balik kawas nuker mikir ulang naker. Red manehna kana peutei nurantuy. Sakurilingna puguh tangkal peutei teh keur meujehna meuh peuy. Rupana bae. Kumanehna kapikir kumaha jalana pikeun mere bantuan ka pamajid. Da teu anta parah deui. Bret bret bae manehna metikan peutei aya puluh papana. Geus kitu ngan kalawang-kalawang bae dialung-alungkeun tepat napisan mah ditenghorkeun ka Bah Jagur. Kenana teh kana bedogna nuker ngubeng terus-terusan. Memang waktu sakali dua kali mah si peuteuy teh mani racleng parotong. Tapi kalah kumindeng teu sirikna plak-pluk peuteuy-peuteuy teh rabeng ti luhur. Dina datangna ngahancap bedog nuker ngubeng teh aya oge hasilna. Gerakan lancah maung rada kendor. Ongkoh Bah Jagur kacida ngarasa kagetna bet ngadadak aya hujan peuteuy. Manehna ngareret ka luhur sarta gerakan lancah maungna kandeg sama sakali. Tacan ge manehna awas bener-bener saha-sahana nu maredog-maredogkeun peuteuy ti luhur. Sakilat pamajid nyebrot ngagunakeun jurus gelap ngamparna nu ngaruntuy tujuh. Ari jebrod ari pelesat bae Bah Jagur meceleng. Rag-ragna teh meneran pisan numrag ka Bah Bejo anu kakaranguniang hudang. Basa tadi tas ti jurah roh tea. Atuh teu anta parah deui. Kedebru deui we Bah Bejo teh namru patumpang tinih jeung Bah Jagur. Wah. Cilaka kakak. Aduh. Aduh. Bah Jagur ngagentak hudang. Orok kaya. Sarungna udar meulit kana sukuna nu ngajadikeun gejed teu bisa buru-buru ngejat. Bah Bejo atuhnya kitu keneh. Sarungna udar amay-amayan. Gentak manehna ngagurinja rek hudang. Tapi teu bisa jung lantaran sarungna kajejek ku Bah Jagur. Bah katingku ngarasa sieun ditarajang deui kunu jadi musuh. Manehna gancang nyentok sarungna. Tapi kulantaran rusuh ongkoh bari diburu-buru ku kasieun tea. Ari karawak teh lain nyentok sarung nu manehna tapi nyentok sarung Bah Jagur anu keur meulit kana sukuna. Atuh puguh we teu ampun deui. Bah Jagur teh teu beda we tinu direngkas. Kontan awakna ngagedebut deui. Wah. Kumaha kakak teh? Bah Jagur ngagerok reuwas. Saterusna manehna humarurung. Bari pepelengkingan ngaragapan cangkengna karasa asa potong. Aduh. Hampura, hampura di. Teu kahaja. Ieu kasebelan teh sarungna make udar. Bah Bejo bari ukai-ukai narik sarungna. Hek dibeulitkeun deui kana cangkengna. Kancadang. Gumilar jeung pamajid mireungeuh nu ukai-ukai teh. Katayap nyampeurkeun. Kararet ku Bah Bejo jeung ku Bah Jagur nu memang masing-masing hatena geus ngarasa miris. Manehna muringis bari unur-unuran. Jelas manehanana rek ngalakukeun lengkah sarebu. Jagur, kumaha perkara anak kaula teh? Gumilar terus ngetayap nyampeurkeun. Panon mencerong seket neutep heherang panon Bah Jagur. Bah Jagur teu nembalan. Manehna kadua Bah Bejo tetep kalah unur-unuran. Geus asa beledag-beledag we peureup nu jadi lawana teh ngahujanan kana awakna. Kumis nu keur waktu tadi malang centang teh ayeuna mah ngadadak mulapes kawas nu dibeungbeuratan ku tai kotok medok. Gambarnya kanca. Mulapesna. Urang ngajenggeun kanca. Thank you.
Maha Cegur, milarnya sedek. Tinimbang Daek ngajawab mah, Bajagur kalahkan Noel kabah bejo. Hiji isarat pikeun jingjrit, lantaran diteruskan oge, geus taya untupan bakal unggul. Beli toel surti, atuh temata kese. Sakirat Malik anu saterusna seak, bolong-bong bae. Dua anak ngabalecir, mapai jalan satapak, urut tadi maranehana daratang. Dagoan heula Cagur. Kumilar ngagorowok. Bade dereg dage maneh lagi ngudag. Nyakitu deui pamajid nyeak nuturkeun paneuri. Tapi kulantaran harita geus mimitir preupan poek. Ongkoh Bah Jagur jeung Bah Bejo lalumpatna bari dibauran setan. Lantaran kebek ku kasieun. Lapur, duanana teu bisa kaudag. Malah geus teu katempo jirim-jirimna acan. Iwalti hariumna dedeuleuan nu beuki lila beuki samar-samar kasaput ku belegbegna poekna peuting. Kanca dangu sadayana. Karena keur sila mendekok hareupeun pajamian. Sedengkeun Ipah emok cabok gigireun bapana rada beh tukang. Harita teh karena keur digelendut dipapatahan ku pajamian. Bakuna mah nitipkeun Ipah. Aya maksudna rek milu ka Karna. Boh pajamian, boh Karna. Emang sarua kahariwangna ngeunaan diri Ipah. Bisi terus-terusan diganggu ku Surya. Mangka-mangka, Ipah teh tacan sakumaha pangabisana. Jauh aya di sahandapeun Surya. Atuh pajamian, puguh sakitu buktina. Sanajan bener, pangdengena mah ayeuna teh jadi leuwih seukeut. Tapi naon hartina, lamun panenjona teu bisa digunakeun. Nya upama Surya ngaganggu di jero imah. Sanajan bener manehna teu bisa nenyo, tapi saeutik bae mah tangtu bakal bisa nulungan kanu jadi anak. Tapi lamun kajadianana di luar imah, manehna tangtu moal bisa naon-naon. Ieu sababna numatak pajamian luas nitipkeun Ipah ka Karna. Sanajan bener Karna teh sasat jalma saliwat, tapi pangdengena pajamian nu luar biasa seukeutna. Manehna geus bisa nangkep geterna sora Karna atawa Ipah. Yen duanana oge wawuhna teh lain wawuh samanea. Tapi estu ning aya hiji tatali asih nu ngahubungkeunana deudeuh tresna nu geus ngancik ka duanana. Dina papatahna pajamian nyabit-nyabit kaayaan diri Surya waktu ayeuna. Cenah Surya teh geus diusir ku Bah Jagur. Lantaran Surya teu bisa nedunan pamerdihna Bah Jagur, pikeun males ka nyeri ka Gumilar urang Cicapar. Nu geus nimbulkeun tanpa daksa leungeuna anu katuhu. Oge ku pajamian diterangkeun. Yen pangna manehna lolong, ieu teh lantaran ku pagaweanana ngaran Salhapi nyaeta akina Gumilar. Sawaktu pisan jeung cacadna Bah Jagur ku Gumilar waktu keur riributan di Miramare. Malah baturna sapaguruan mah nyaeta Piong jeung Darba nepi ka hanteuna perlaya ngemasing pati. Piong binasana ku ngaran Dekong masih mitrana keneh aki Gumilar. Sedengkeun Darba perlayana ku si Bongkok mitrana Gumilar. Tah kitu Kasep. Sebagian lolong Abah baheula sanajan bener kalakuan Abah harita teh beunang disebutkeun jauh tina bener. Tapi ari dicacadan saperti kieu mah Abah teh jadi teu bisa awas saumur-umur. Bet asa kabina-bina teuing.
Ya sabab nak numatak abah luas nginitkan ipah. Sinamilu jeng surya. Nyaita pang-pang nama. Sinamales kanyeri. Kanyeri abah kangaran salhapi akina gumilar. Nupadumukan anate. Dicicapar Garut. Tapi salhapi macanah gestilar dunya. Sedangkan gumilar tetap mangrupa hiji jawara. Nu teu bisa dirubuhkan. Surya jeung Ipah hasil maksudna rek males ka nyeri teh. Mantukna Surya diusir ku Bah Jagur, teu meunang deui nincak imahna. Reg pajamian eureun nyaritana. Leungeunang hayap kana cangkir awina. Leguk nginum ngabaseuhan ti corona. Nah atuh Bah Jagur teh mana ruluasan kitu abah. Sapertos sanes kaputra bae. Karena nyaritana bari neuteup ka Ipah nuker manok gigireun bapana. Memang lain anakna pribadi. Surya teh sanyatana mah anakna urang gadog. Hiji lemur deket siruba genit. Menang nyulik ujang. Pajamian bari musiwal kana dompet bako tampangna rek nyisig. Urang gadog. Putra saha kitu abah. Karena ngariuk kaget. Puguh manehanana mah sama sakali teu ngadenge yen di lemburna aya nu kapalingan budak. Teuing pedah geus heubeul meureun. Sasat manehna keur leutik keneh pisan kajadianana. Numatak kaya bejana oge di lembur. Ah, nya teuing anak saha. Ngancen asanya na mah Surya teh budak pahili. Danu diculik na mimiti mah budakna gumilar ti cicapar. Tapi saeungeusna nepi ka lembur gadog, Bah Jagur pada ngaraponan. Si budak teh kungsi karebut ku salah saurang jago, urang dinya. Nya dina peutingna didatangan deui. Ngan Bah Jagur teh salah jokot, eukeun mah peuting katurug-turug rusuh deh. Tapi lancaran geus kapalang. Budak teh nu pahili terus we dibawa ka dieu, dikukut, dimumule. Dijieun saperti ka anakna pribadi. Nya eta Surya buktina. Ai. Kutan kitu lalakona. Karena beki kaget. Eta ku nyabit-nyabit anak jago gadog. Kapan sakanya ho manehna mah jago gadog mah eueuh deui lian ti bapana sorangan pasuta. Manehna mikir. Ingat-ingat bebaturanana di lembur nu sapantar jeung manehanana. Memang loba ngan teu pati dalit nepi ka ayeuna ge. Ubuhan manehna mah gede di akina di Bumbulang. Sahanya abah jago gadog teh. Karena penasaran. Hanya teuing atuh. Bah Jagur ge henteu jentre nerangkeunana. Ongkoh ari sohorna mah ka dieu teh teu aya jago gadog. Aya oge jago Banyu Resmi atawa jago Garut. Mohon. Karena terus ngahuleng. Ras manehna inget ka Pasundi. Manehna oge bisa digolongkeun hiji jago. Tapi da teu katampo boga anak lalaki. Ari kana dirina sorangan mah estuning teu mantra-mantra. Ongkoh. Manehna mah saingetna geus aya di Bumbulang dikukut ku akina. Dupi manah abah ayeuna. Nah aya maksad keneh kitu kanggo maleskeun nyeri ka gumilar. Karena nyarita deui ngasongkeun pananya ka pajamian anu geus mimiti nyising. Ah, saenyana mah ka akina. Atuh jeung gumilar. Sanajan manehna lain nu nyacaran abah, uga aya patula patalina dina soal ributan teh. Apa deui ieu mah kasebutna incuna. Tapi ari kudu tog moal males ka nyeri ka manehna mah asa kurang berenah. Pajamian ngebrehkeun pamadeganana. Upadi ngemutkeun soal riributan mah abah, gumilar teh kedah tanggung jawab sapinuhna. Sasat manehna nu janten bibit buitna. Munasabah upami abah ayeuna ngadamel perhetangan sareng manehanana.
karena ngahatean. Perbawa asihna ipah, manehna ayeuna jadi dengdek ka pajamian. Geus poho we kana wewelingan Aki Mursid teh. Malah manehna ayeuna teu beda we tinu rek niru-niru kalakuan Ki Jatun nu dilakukeun ku akina pribadi. Ah, bogoh ujang, nu kitu teh mah rok aya. Abah teh sehat geus teu daya teu upaya. Ipah nu diandalkeun kapan geus teu mampu. Pajamian semu-semu nu mandeuar. Nya teu kedah ku Abah atuh. Teu kedah Abah ku anjeun atanapi ku Ipah. Abdi ge sanggem kanggo dikapayunkeun. Janten pamanggul pupuh titinih jurit tatalang Yuda. Moal alang kumapalang bebera ka Abah. Karna ngebrehkeun maksudna bari ngareret deui ka Ipah. Prok padu teuteup. Ipah ngagelenyu tandaning tumarimana kana tekadna karna. Ah, syukur we atuh kasep. Geuning sanajan Abah teu boga anak lalaki oge teu burung we. Aya nu sanggup neuleuman kana kanyeri Abah. Ah, nuhun kasep. Pajamian ngageuri nyaritana. Hek leungeuna uyup ayap ka hareup. Karena gancangang sorot maju lantaran geus kajudi naon karepna pajamian. Gap kana sirah karna hek diusapan bangun anu deudeuh naker. Ah. Nuhun kasep, nuhun. Pajamian nyarita deui. Moal melahang Abah teh nitipkeun Ipah ka hideup. Moga-moga bae. Hidup doaan sing boga turunan anu bener-bener bisa diandalkeun. Ngoning ngojayan kasusah nu jadi inung bapana. Gap deui pajamian kana leungeun Ipah. Ditarik sina pindah ka hareupeunana. Ipah nurut. Manehna ngang serot diukna jadi ngarendeng jeung karna. Leungeun dua ditepungkeun sina numpang dina lahunan pajamian. Sedengkeun leungeun pajamian pilih genti ngusapan sirah karna jeung Ipah. Celak, celak. Di mata jamian nyaktilakan kaluar tina juru bibir panona. Nungalingkup kempes. Lantaran kongkolak panona molongpong kosong taya usian. Hiliwirna angin lirih, nebak kana awak anu keur juuh ku kesang, lantaran kasebrot ku moreret nak panasna poe. Bari badan lalungse, mentas lumaku anu sakitu jauhna. Dina reureuhna teh, nyalindungkeun badan dina runggunukna iuh-iuh tatangkalan. Estuni ngadatangkeun hiji kanikmatan nu taya hinggana. Saperti karna, nu keur diuk, ngahunjar lambar bari sirah ngagoledag kana tangkal. Tesirikna perembentak genah nikmat dihihidan ku hiliwirna angin. Gigireunana anip rek Ipah. Mojang santen anu ayeuna geus jadi bebene pamepes hate. Pada-pada keur ngiuhan nyingkahan mereretna panas poe nu ngabentrak dapuguh sedang manceran. Geus aya sababaraha menitna maranehna reureuh di dinya. Rek init nuluykeun hanja lumaku, banguna teh hoream naker. Eukeur mah awak lungse keneh. Dampal suku linuna teh lain catur keneun deui. Puguh lumaku ti isuk mula, lunta ti ujung kulon, maksudna rek kabungbulang. Ipah. Karna satengah ngarewos. Ipah teu nembalan, puguh nu ngarewosna manco gigireun. Manehna ngareret kanu keur nyarande. Jongjon keur peureum, bangun anteng keur ngararasakeun kanikmatan. Ip.
karena nuges ngunyem deui teu kebat lantaran curug ipah kaburuan talmanten nutup bibirna. Ipah mah karena berai bentak bari nurunkeun leungeun ipah lalaunan. Ya tu dapatnya orang baik. Kapan ieu ipah teh teu tebi? Ipah bari ngagelenyu nyuguhkeun imutna. Bari ngersakeun naon atuh Kang? Sanes. Manawi teh moal tiasa sasarengan kieu. Karena ngabelehem. Kitunya Kang. Ipah bari ngadengdekan ngebrehkeun lelewa pikagegeuteun. Sumuhun hareng ari milik jalmi. Teu tiasa dikira-kira ti samemehna. Karena bari kerewek kana dampaleungeun ipah, heg ramo-ramona dicook diramesan. Abang balerkeun hiji parasaan nu ngaguruh di jeroan dadana. Nu ngadadak ngagulidag dieundeuk-eundeuk ku keletna Nyi Parawan hideung santen. Laras kitu manawi teh. Ipah teu kebat nyaritana. Kaselang ku imutna nu ngagelenyu neuteup deudeuh kana keur nyarande. Kumaha kitu nung? Karena meh-mehan teu kuat nahan. Tembusna kaluar mangrupa napas ngahegak. Ngoyageun dadana. Mohon manawi teh. Engkang bakal kaceot. Ka Cicapar. Ipah tetep ngagelenyu kareueut. Ngundang kageget ngagermet hayang nyetrok. Ya takdir engkang. Kedah kapalidkeun ka ujung kulon. Saya nawe aya nu haat. Upami teu kitu mah. Panginten Engkang teh ngaleng-leong, kleung angkleung sagara ombak-ombakan. Bongan deungeun Engkang sangsara ambon sorangan. Engkang mah ku tiasaan. Moal kitu mung dina lalambe wungkul. Atuh aya, teu aya teh panginten nung. Wah, biuni keuyeup gede sabalaut, Engkang. Sing percanten, nung. Pupujan Engkang, nung nyalira. Moal tutung kudiduruk, moal laas kudikumah. Kadedeh Engkang, moal aya sudana. Karena bari metot leungeun ipah nu masih keneh dicecekal. Cakumaha panggerna oge, rajeun we poho. Kabengbat, kunuruh rui ambucuy. Nyantong hareupeun. Engkang mah. Tos sikap mios deui atuh Engkang, ayo ah. Ipa bari ngagurinjal. Jung manehna nangtung. Tapi ari leungeun mah masih keneh dikekeuweuk ku karna nu masih keneh diuk nyarande. Tos rada ieung Engkang, ayo ah. Sikap mios deui. Ipa bari metot leungeunna lalaunan. Jurung kunung karena oge nangtung, bari leungeunna mah teu lesot. Muhun, hayu. Karena bari tanggah, ngilikan panon poe, nuges ngisar ngulon. Berhal deui ari ini tidihnya pikeun neruskeun lalampahanana. Leungeun pageuh montel, siri cekel, teu beda we tinu ayang-ayangan. Sigana teh jauh tina kacape bubuhan lumaku diselang ku sempal guyon. Selang-selang ngebrehkeun eusi hatena nu can puas kaudalkeun. Puguh we samemena taya nu ngaharu biru. Mun kaparang manggih nu pikawaaseun, duanana oge ngarandeg nyawang padataran kajauhna. Pasawahan mayak pakruh rui teu beda we ti buludru kosong nu diamparkeun. Puguh pare sedeng pibuateun. Ret kana gunung nu ngalamuk paul. Tembong, gelor ngajejer, petepung gelang. Bet matak nambah-nambah rasa kelar jeung kagagas. Rus ras, mulangkeun ingetan kanu mangkuk di lembur, nuges lawas ditinggalkeun. Ipah atuhnya kitu keneh. Bet ngadadak inget kanu jadi bapa. Mangkaning kaayaan nu tanpa daksa. Sanajan bener oge aya nu ngurus barayana keneh nu teu jauh pernahna. Ngaran-ngaran ka bapa mah teu weleh bae ngarasa melang.
Tapi puguh ge ayak nu ngabebenjokeun. Panutan teu jauh nyanding, nu teu saeutik ngajadikeun hiburan sarta pamepes hate marudah. Sakedet netra, lalembutan ngumpul deui, pamustungan ipah ngararet kanu ngajanteng gigireun. Kabeneranana teh bet ku terus rasa abong kena dua hate geus dihijikeun. Karena deui ngareret, belenyeh dua nana imut, ngadu imut lalap naker. Dua pasang sinar panon gumulung ngajadi hiji, nungtun poek deng dileun, nungtun leungit dedengean. Pangrasana hirup di dunya teh ngan maranehanana bae duaan. Teu kabireung yen manuk-manuk mah di luhur tangkal ronghok narempokeun. Teu kadenge sora-sora nanu recet jeg geur nyaleung seurikeun. Aduh kanca, cagheula ye carita. Urang tuna dihanjuang siang, tenden dihandeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.